Sing sabar atuh nya, rencana tuh geus maghrib mah ge sada berenang semua ya ampun. Sabar heula. Atuh sia teh kira-kira geus teu kuat mantu huapkeun we, semeni ampun, maghrib sakedeung deui ge huapkeun we atuh. Makanya ahap nya maghrib. Nya boga kanyaho naman atuh sia mah. Teu beurang nanahan laparnya ieu tibang sababaraha menit deui rek dibatalkeun. Sing sabar. Cuma dibere puasa teh meuni kos nu kasiksa we, cik atuh dari sakedeung ge maghrib atuh. Oh, lila nih ahamani eh ha ahamani kuat atani. Moal lagi adan sia teh selebeo. Ai sia naon ieu make geus dihakan pan can magribna ge. Eh, heueuh po. Tapi mah da meunang meureun ai poho mah. Om, aku menyuapkan ama orang sama-sama. Oh, sia mah ika si selebeo sabar-sabar ai mah anak hayu we ngahuapkeun nya beo nya. Ai sia geuningan naon kalah pipilun ngahuapkeun ge he? Eh, oh. Nah kumaha aing nya sorangan mun teu poho teh aing rek poho ah.